Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal fil istinjai ale tetep dina martelakeun istinja. Istinja susuci kalawan batu wa adabi qodol hajati sinaran adab-adaban qodol hajat. Jadi adab-adaban kurang dina papang, adab-adaban kurang dina ayeuna buang air besar, eta sarena aya adab-adabanana dina Islam. Sarena ge janten kedah kangge adab-adabanana. Sinaran pami misal ayeuna teu bersih dina istinja, misal dina papang kurang teu bersih, berarti nyanak najis. Pami nyanak najis kan teu katinggal. Pami urang abdas berarti anggota abdas nu kurang diange berarti pameundeul pandangan mastaka cepir sinaran sampean sedengkeun papang di tengahnya. Pami misalkeun aya teamah kitu nya, air papangna anu teu acan kabersihan kurang abdas berarti urang nyanak najis, netepanan teu sah. Malah Kanjeng Nabi kantos ngalangkung kahiji makbarah, kahiji kuburan. Kanjeng Nabi nangis. Saur Kanjeng Nabi, ieu jalmi anu dina leuweut kuburan teh nu disiksa ku Gusti Allah. Ai saur sahabat kan ieu mah ahli ibadah ya Rasul. Muhun tapi ajeuna toledor dina ayeuna bebersih kalawan suci teh tadi. Bebersih dina sadaajan abdasna, bebersih dina papangna gitu. Jadi masih kena aya nanti keceret-keceretanana gitu ya. Keceretanana eta si papang teh masih kena aya ya terusna eta hilang pada teu kabersihan janten pami dicanak maka jadi najis. Pami najis berarti urang netepan teu urang netepan ayeuna nyanak najis maka hukumna netepanan desas. Wal istinja'u sareng ari istinja wajibun eta hukumna wajib minal bauli dina uyuh atanapi papang wal ghaiti sinaran ghaid teh BAB janten wajib hukumna istinja. Istinja teh kunaon? Walakin al afdalu tetapina anu pang afdalna ayustanja eta istinja si jelma bil ahjari kalawan pirang-pirang batu summa yatba'uha terus we ngikutkeun kana eta batu teh nu kadua bil ma'i kalawan cai. Jadi nu pang afdalna mah pertama kangge batu heula, nu kaduana kangge cai janten bakal dibeuteun. Wala ansuhu teu kenging dibalikeun. Cai heula teras batu teu kenging, tapi kedah batu heula terus batu teras cai tah kitu. Ai batu sabaraha siki? Batu mah 3 siki. Jadi disunatkeun batu mah ukur 3 siki ya. Nu
hiji, kadua, katilu teh disunatkeuna unggul 3 batu mah. Kurang didinya biasa. Ada pun bade langkung sasawios. Tapi dengan syarat si batuna ada suci. Kumaha atuh cara nangena? Nah. Bade batu 3 sigi mangga. Bade batu nanti misalkan berbentuk segitiga, mangga ya, berbentuk segitiga. Nah, kayaknya kalau istirahat kadang-kadang bahaya. Jantan pami misalkan batu, misal urang papang canak batu nu kahiji mimiti diputerkeun heula ka paling kanan, puterkeun kahiji, kadua ka paling kiri, katilu tengahna. Tah kitu eta batu. Sami pami misalkan ayeuna urang BAB antara buang air besar, berarti tapi dengan syarat entong ukuran apret ya. Kalau misalnya ukuran apret berarti batuna kena seueur ya, batuna kan seperti anu kuning gitu nya, anu adventure ka gunung kan susah cai gitu nya, aya cai pagi eueus gitu nya. Kumaha anu misalkan anu BAB, nah, berarti nyanana kake batu gitu. Batu jangan tilu nu suci. Jangan batu tilu nu suci, nu kahiji puterkeun ka paling kanan. Gitu kan. Tapi kenapa saya belanya? Maksudnya si najisna tuh saya bela, terus saya pas balik obena puterkeun heula ka paling kanan. Kieu ka paling kirina. Terus ke tengah tadi gitu kan. Nah eta. Ya, janten tilu kali berarti batuna. Sami istri ge sami. Pada gitu, nah, kan boleh istimewa benar ada dibukakan mulai katanya, gak gaduhan ada dibukakan. Karena istri itu nunamina istri, eta dina kan dinya, punten ya, kan dia ya istri teh, nah, eta si istri nu kahiji ayat 3 sarannya, jantan ayat 3 lawang istri teh. Anu luar, anu lebet, nu kadua, nu lebet nu katilu. Maka kami misalkan kan aya istri anu asal lari pagi gitu nya. Atanapi aya anu menuju aktivitas lah gitu. Terus aya cairan di luarna keluar cai keluar. Maka kami misalkan pas palide keluar cai, di lebetna teu baseuh teu keluar cai, maka eta si caina teu najis. Karena eta mah caina naon? Cai capek teh ya, cai kesan eta mah. Ngan pami misalkan tos nyarios nu kadua sareng nu katilu, maka eta naon? Najis caina. Si istri teh. Jadi pami misalkan si istri papa kedah rada kumaha? Kedah rada dibelengehkeun geus. Kedah rada dibukakeun, nya. Kedah rada dibukakeun. Jadi kedah keuna anu bagian kedua tah eta. Aduh sensor. Kedah rada keuna tah anu bagian kedua eta nya. Anu kedua lapisan anu kedua. Jadi teu cukup luar hungkul. Ketika dicebok teu cukup luar hungkul si istri mah. Tapi kedah rada dibukakeun tah salin. Jadi silebet teh kedah keuna kami misalkan cebok begitu ya. Pamaget ge kumaha pami misalkeun pamaget, maka pamaget saena naon calik dina ayeuna papang saena calik pamaget ge nya. Kumaha carana dina calikna? Nu hiji nu paling kanan sampeana dikaluhurkeun, nu hiji dikahanapkeun ge. Punten. Janten kita. Nah, tah kira. Pamaketnya ya kena disiapkan heula. Disiapkan heula si caina teh. Si cai papang teh disiapkan heula. Si cai papang teh mungkin pami entos saep kan sok aya nu nyesa eta teh nya, nu nyesa. Kumaha carana? Sunat didehemkeun. Tong tarik teuing bisi kadangun tetangga. Oke, bisi kadangun tetangga. Lalawanan we ngadehemkeun. Supaya keluar si cai anu lebetna
istinja ku batu mangga gitu. Berarti pami misalkan tos benar-benar teu aya cai papangan deui, maka istinja urang ku batu atanapi ku cai langsung. Karena nu namina ku cai ge pami seueur teh mah bisi janten makruh. Kamu orangnya pas ngawasuh gagaduhan teh nya kalau dipereut digitukeun digitukeun dipereut teh terang dia masih kena aya geuling gitu nya. Dia masih kena aya dipereut dikitu. Pereut dikitu-kitu deh. Jadi kenapa tadi tah dicepeng digitukeun tah dicepeng langsung diurut handapna yen pami misalkan tos keluar cai papangna sadayana neme dibasuh ku cai gitu ya. Neme dibasuh ku cai. Eta diantarina supados naon? Supados teu aya anu nyesa. Soalna paurna teh ketika urang tadi keur kaluar di cai sanajan sakecar keuna misalkeun kana salembang atanapi keuna misalkeun kana lancingan terus ku urang si lancingan diangge netepan maka teu sah netepanan. Karena naon? Nyana najis eta. Janten kena rada telitinya di datanya tinggali ku urang gitu. Tinggali. Wa yajuju ayat tasiro sareng wajib ayeuna ngaringkesna si jelema alal ma'i kana cai au ala salasati ahjarin atawa kana tilu batu yunqo maka ngabersihkeun si jelema bihinna alwahala kana eta panguna teh nyaeta wa in aradal iktisor mun urang arek ngaringkes cek urang teh abdi mah bade ngaringkes pami misalkeun ayeuna ku batu ongko ku cai ongko asalna abot misal pami misalkeun bade ngaringkes ala ahadihi ma kana salah sahiji antawis batu atanapi cai pal ma'u afdalu maka nupang afdalna teh cai maka pami misalkeun bade diringkes nyata ida pami ngangge batu sinar cai mah asalna abot kitu nya milarian batu lagi asalna abot gitu maka bade diringkes wae cek urang teh kunaon maka nyana pang afdalna nya eta cai palma u afdalu maka cai anu langsung afdal berarti urang cenah cai tapi dina cai ge teu kenging seueur-seueur teuing pami seueur teuing dina cai mungkin pilih lebet kana mubazir sedangkan anu namina mubazir innal mubazirina kana ikhwanis syaiton anu mubazir teh eta teh babaturana setan termasuk anu syak teh nu mangmang banyor urang teh nya geus di banyor teh geus kabiri gede beureum kan kene pamintos bukes tos papang nih sok kabiri gede ai salah satu bawa cenah remisi mah moal gitu tapi biasanya saya kabari gede ya. Nah, terus kabari gede. Nah, tadi teh ya, terus didehemkeun. Nah, kami misalkan ayeuna pas ngawasuh, diwasuh urang teh. Pas tos diwasuh, asa kaluar deui. Tah berarti eta besak nih urang teh mamam dina teh. Tos dibasuh deui urang 3 kali cai. Asa kaluar deui ieu teh asa aya celak deui. Berarti eta teh mamam termasuk netepan sok aya nu netepan mamam gitu nya jam teh. Pas mimiti usoli kitu nya Allah eta kayak gitu na teh. Pami misalnya mamam sok aya kieu tah. Allah eta ku aya godegna eta begini dia godegna. Yakinkan benar hate niat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala urang bade istinja atau urang ayeuna bade netepan karena Allah Subhanahu wa taala niatkeun teguhkeun dina hati langsung Allahu Akbar sok langsung niatkeun karena naon karena nu namina ayeuna syak mamam eta datangna ti setan. Terus ayeuna dina adab-adabana wa yajtanibu
sinareng ayeuna bade BAB maka eta teh kedah nebihan tina madep kiblat. Urang teh nuju ka teh nya madep kiblat urang teh nya. Karena naon? Litaqdimil Ka'bati urang teh arah-arah ngagungkeun Ka'bah kiblat urang. Urang teh pipis nya payuna teh madep teh ka kiblat tah eta teh teu kengeng eta teh. Jadi naon adab-adabanana teu kengeng madep ka kiblat teu kengeng ya. Wasbidbaroha sinaran nukangan kiblat teu kengeng di nukangan kiblat ge. Papan teu kiblat, urang papan teu kembali itu. Berarti urang nukangan kiblat eta ge teu kengeng di nukangan kiblat ge. Pisohroi dina sampalan. Asep kumaha maksudna sampalan? Kieu. Sampalan teh pami asep nuju di Bogor eta aya di luhureun empang teh geuningan paragi itunya paragi papang paragi PAB sok sakieu geuningan luhurna teh geuningan sok sakieu luhurna teh tah anu ukuranna teh nyaeta kurang tina salah saya diroin kurang tina 2/3 dilo maka eta namina sampalan. Jadi pami misalkan dina sampalan gitu anu ayeuna aya hahalang teh ukur salit sakieu salit urangnya pipis di dinya terus madep kana kiblat teu kengeng eta teh haram teu kengeng atanapi nu kangan kiblat teu kengeng dia teh ya kumaha atuh asep kan ayeuna mah WC na ge dilebet WC na dilebet mangga wae teu saweos karena aya hahalang kan kurang adab. Pami misalkan aya hahalang langkung di 2/3 dilo berarti tos lebet bumi nya gitu nya. Berarti eta mah mangga wae ngan kurang adab eta mah ya. Jadi kumaha anu waya tadi we jauhan we saya nama. Jadi pami misalkan bade papang atanapi BAB tos we malik nama malik kawetan kadang nya. Amun teu malik kawetan malik ka kidul gitu we. Kaki ada pada orangnya. Terus waya ditanibu sinarang kudu ngajauhan si jelema al-baula kana pipis kana papan bil ma'ir raqidi dina cai anu si caina teh ngalir. Kade kudu ngrebihan dina pipis cai nu ngalir. Ulah anu teu ngalir ya. Nu teu ngalir. Pipis orang teh didinya gitu nya. Tepihan eta teh nya. Tong pipis didinya gitu nya. Tong pipis didinya. Kumaha ya laukana dinya. Kilauna bisi parae. Jadi pami misalkan aya cai nu ngajemlang di jalan. Kan seperti di Jampang aja jalan teh jadi itu jantan teh. Jantan pula. Da jalanna awan teh jantan aya caian anu ngajemlang. Pipis didinya teu kengeng eta hukumna haram karena naon? Karena pilih kin katincan di kubatur maka si cai nu ngajemlang eta kirang tina 2 bulan maka jadi najis bukan najis berarti kemudian si jelema teh bade natepan terus teh kacepletan ku cai eta berarti jadi jangan najis tah si jami nu pipis di dinya berarti tah kedah tanggung jawab kami misalkan teu sah kana tepan eta jadi fil ma'iraqidi nyakitu deui kumaha pami misalkan ayeuna dina cai anu ngalir ngan si cai nu ngalir teh cai teh salir aya susukan dibakar cai teh salir macam salir urang teh pipis di dinya kumaha eta hukumna bayu rohu maka makruh eta mah hukumna anu salit mah nya nu salit mah salit asep da ngalir nya ngalir kan salit cai teh dari dibakar aya cai ngalir salit eta mah makruh. Pami misalkan kurang dina 2 bulan. Ai pami kitu mah misalkan di Cimaniri pada caina ge ageng, ngocorna ge ageng, ngalirna ge ageng, sok mangga deui aya kitu mah. Mun eta mah. Teras kedah nepihan deui si jelema waya taniku aidon al-baulu wal ghaid kedah nepihan deui si jelema ayeuna kana baul papang
Kusumalodo kan panas ya. Biasanya jalmi nu sok kacapean kemudian jalmi anu asokna, jalmi anu menuju dibuat kan kacapean. Biasanya aja teh asok ngiungan dan ngiungan teh pasti kana hanapeun tatangkalan. Pas ngiungan kana hanapeun tatangkalan meureun asa bau gitu. Teu nyaho urang didinya pernah pipis. Nah, dorang kan eta urang. Ya. Jadi teu kengeng papang hanapeun tatangkalan. Komodei pas tatangkalan teh waktu roti, waktu kerbuahan. Tatangkalan teh ke waktu buahan, urang pipisan di dinya nya. Pas jalmi arek naekan eta tatangkalan, saleueur cenah tatangkalan teh nya. Teu nyaho mah pernah dipipisan ku urang teu kengeng eta teh nya. Ini dia tadi lama merdeka nya, kamu merasa jajan di pager. Eta jalmi teh sok parabisna teh di dinya eta teh jalmi teh. Karek teu kengeng eta nya. Teu kengeng. Kembau ka itu ka dieu berarti jatuh madarat ka batur teh. Pami misalkeun ngajatankeun madarat ka batur eta hukumna dosa. Pami ngamadaratkeun ka batur. Teras naon deui wayat tadi bunga dukiro jeung kudu ngajauhan deui anu dituturkeun tadi teh dina qoid sinareng ayeuna baol fitoriki di jalan. Wah, di jalan. Bipisnya urang teh nya nika dipancerkeun kitu nya. Teu kengeng eta haram katanya. Komode jalan teh tempat liliwatkeun jalmi, teu kengeng teh. Jalmi ngalaku kainya sabu hangsur di dieu teh kitu nya. Kan benten nya jalmi mah talunganan urang kali anu namanya Yusua 2 tahun, matakan lebet lage pami jalmi anu kirang di 2 tahun maka najisna ku bapak. Pami jalmi anu langkung di 2 tahun maka najisna mutawasit toh benten bauna jadi gobong kabeh rerencangan duka sieun meureun ka itu kajaman sieun meureun nu ieu teh. Teu kiat di dinya eta teh bangkirna teh ya Allah. Ilu dinten eta teh. Nah, karena eta teh bisi ngabadaratkeun ka batur di jalan kayak nu naik motor di katu seladat anu naik motor teh karena aya cing popang gitu nya. Dorakan da urang. Di jalan teu kengeng komodei eta si jalan teh tempat liliwatkeun jalma aek pas lukulinasi tegasna teu tempat lelewatkeun jalmi terus teh papang di dinya eta si jalmi haram tah hukumna. Watilu jeung dina tempat anu dieu teh ieu-ieuan aya ieu-ieuannya. Oh iya paling dieu asal ada geunaheun dieu ieu papang di dinya teu kengeng tah. Karena naon? Karena eta tempat cicingna jalmi bisi tempat eta teh tempat cicing jalmi kami misalkeun kapanasan tadi teh maka teu kengeng bilih janten ngabadaratkeun ka batur. Salajengna kudu ngajauhan deui wa takbi ngajauhan kana liang. Urang teh nya teu kieu kayak pipis di gunung. Aya pas urang pipis ditinggali di hadapan aya liang. Wah, liang ge cik urang teh nya. Tos kitu teh di pipisan eta si liang teh teu kengeng eta teh. Karena dina liang eta aya makhluk Gusti Allah. Bisi ke mabok. Kan liang orangna mabok ke dilebet nya. Komo liang sireum kitu nya. Leuweung pami misalkeun kitu, kumaha pami misalkeun liang jin eta teh. Tah eta nuhunnya. Teu kengeng ya. Jadi wattaqwi sinaran kudu ngajauhan kana liang. Jadi teu kengeng pipis atanapi goid eta dina liang aya liang. Teras kedah ngajauhan naon deui? Tah ieu anu biasana sok aya ieu mah nya. Wala yatakallamu jeung teu kengeng ayeuna nyarios alal bauli wal goidi tatkala ayeuna nuju baol pipis atanapi nuju goid nuju BAB teu kengeng nyarios. Teu kengeng urang teh nya adab-adabana teu kengeng nyarios ketika pipis sinareng baol. Komode bari nyanyi mah nya di malamnya wah eta geus nyanyi kitu nya. Ieu mah nyarios wae teu kengeng komode nyanyi karena nu namina ayeuna hamam nu namina ayeuna WC eta tempat khobais. Khobais itu tempat kotor.
WC mah tempatna setan sok aya teh. Lebet ka WC jam 1 keluar jam 3 atau gitu nya dikabuka gitu nya gitu. Teh anu kitu kan. Ya resep di lebet teh nya, resep di lebet. Kade nu namina WC eta tempat khobais, tempat kotor, termasuk tempat setan. Tah. Jeung di dieu teu kengeng nyarios sanajan aya wadan. Kan sunatnya pakai aya wadan. Allahu Akbar, cik urang teh. Allahu Akbar. Sudah diwaler. Sanajan eta nu ada urang keur di WC teu kengeng diwaler. Atanapi bersieun nuju di zaman urang teh. Hatuh, urang teh. Alhamdulillah. Teu kengeng tanya alhamdulillah ge. Kumaha tuh bil qalbi dina hate eta? Nyaresnya. Alhamdulillah. Nah kita dina hatenya nyares alhamdulillah. Teu kengeng. Sanajan ayeuna lebih bersih tidak dicarioskeun, sanajan ayeuna ieu aku bersih si jalma. Atsun sadaya kan. Jadi teu kengeng ya, teu kengeng nyarios di mana-mana ayeuna urang nuju baol, nuju pipis atanapi nuju BAB teu kengeng. Komode bari nyanyi mah, komode bari maca puisi urang teh di dinya teh. Komode kan aya nu galongo kan eta we nu disebutkeun nuju BAB teh. Aduh, titit kitu we gitu. Nah, teu kengeng pokona teu kengeng nyarios ketika ayeuna aya di zaman teu kengeng tadi atawisna eta mah ada panana tatkala urang ayeuna baol BAB sinaran papang. Tah sinaran tadi we cara-cara ngabersihkeunana kumaha, terus cara-cara ayeuna ngabersihkeunana bilih aya mungkin najisan kene anu masih kene celak dina lancingan bilih janten naon janten teu ditampi netepan urang. Ya tawisna eta tadi cara ngabersihan tos sinaran adab-adaban dina nebihana teu kengeng. Nu tadi adab-adabana tong sampai kurang dilakukan tadi tawisna eta. Bila ada semangat kurang sharing kurang nyarios sehari-hari. Semangat. Ada tadi
Berarti pamimisalkeun tadi makhluk gitu. Kan makhluk di dinya pamimisalkeun si cai pipis urang nepikakeun kana lancingan maka jadi hukumna haram gitu. Karena pamimisalkeun urang aya pipis terus si cai salit we cai papang urang nepi kana lancingan maka eta jadi haram. Ya, jatuh pilih gitu sah, pilih jadi haram. Pamimisalkeun aya misalkan paritasi makan susahnya susah kadang pas ngalebetkeun deui nyata gitu nya pas ngalebetkeun deui keluar deui leuheung gitu mah ieu geus pas nyaletikeun kenapa bukan kenapa aya pas nyaletikeun deui kada sakit pisan jadi makhluk kan pamimisalkeun ayeuna aya sampai cai papangna pikakeun kana lancingan maka jadi haram juga. Mau disintergan wah mana gitu ya disintergan gitu mau disintergan kade deh dikatakan orang teu istinjanya sintergan lebetkeun gitu ya pas sholat oh gila teu kabersihan ge bisina kenapa tadi itu biar namanya tapi insyaallah percataan. Oh. Jadi kita ada di tepian namanya sebadas nah jarang ke pamimisalkeun tadi teh paurna karena aya cai anu di mana eta si cai ketika satos papang keluar nyaeta cai wadi teh satos pipis sok aya anu ngelai salit eta cai wadi kumaha eta sami najis eta hukum kita ketahui gagaduhan di sosial eta mah gagaduhan nyata wadi sinar madi cekam gagaduhan anu di sosial kecuali madi pami madi mah kedah sadayana bersihan anu setia salah jeung naon Pak Ustaz, itu kan pami pipis gitu nya mayunan ka kiblat kekengeng makaran juga makan lagi kekengeng pami nyerong gitu tiasa keneh teh nyerong rada nyerong gitu jantan pami misalkan kan ieu bahasana teh kiblat ya kiblat kumaha pami misalkan utara rada ka selatan salib gitu nya nah berarti teman terus telebet kana kiblat gitu terus telebet kana kiblat karena anu namana kiblat berarti tempat ayeuna urang netepan tempat ayeuna tujuan maksudnya urang menghadap kana kiblat berarti kiblat mah kana Ka'bah. Kami pas jalan berarti terus ada Ka'bah itu biasanya. Biasa ya Mas. Oh iya hilaf kita terangkan saya bisa pertarasanan hilaf kita terangkan eta samius saya jantan kedah ku ayeuna pami misal teu aya cai silakan batu maka tiasa ku anu rutbah tapi tiasa jauh berarti nu garing suci bari nyerep ku tisu tiasa urang naik kapal terbang aya cai di luhur aya ke tisu gitu nya tiasa kutisu tiasa kutisu tiasa atanapi orang menuju adventure ke gunung tisu tegaduh aya daun mangga ku daun ya ku daun kan ada daun pulus aya tapi dengan syarat kena suci berartinya kena suci gitu ya soalnya kami misalkan di hotel itu emang leres walaupun asli jajan kantos ke hotel gitu ya tapi sauna gitu ya dia agak cair gitu ya ayahnya tisu
tisu gitu di hotel mah gitu nya. Tah kumaha pami misalkan aya ku tisu kenge mangga wae ku tisu. Terus awies-wies tisu. Pamit tisu nate kata carana ieu makan sendiri gitu nate gitu nate da ale we masih mah ale sena kalau jadi muser nanya Oh gitu. Jangan pami detik kantor tajan kantornya ke tisu pami misalkan ieu mah urang nyanangna sapertos tadinya. Berarti si tisu teh pami misalkan seueur mah gitu nya. Biasa di kitu kan pas nali yang tadi kitu kan bersihnya yang penting bersih atau tapi dina misalkan bapak berarti tah dina pas kieuna anu aya najisana berarti kudu dibersihkeun. Kumaha pami misalkan asep ek dibuleun-buleun terus batu sok bae enggak. Buleun-buleun cenah urang. Buleun-buleun terus batu berarti pami dibuleun-buleun cenah sapertos nu tadi teh. Mimiti kakarangkeun heula tadi. Terus dikakirikeun langsung di tengah tadi gitu kan. Pas liang nanti gitu ya. Dan pamaknya sami main tadi gitu kan. Supados naon supados nyerap, pamit terus nyerap berarti terus garing berarti suci lah gitu. Kan eta mah bahasana darurat kade. Eta mah bahasana darurat. Pami aya tisu sidarang cai, sadarang batu, urang bade ngaiktisor tadi, bade ngaringkes maka almaru abdulu maka canak cai gitunya tadi. Jadi eta mah maksudna istinja bidarurat, istinja anu darurat. Pami misalkan aya tiluanana, urang arek gange hiji maka gange cai anu abdulna. Ngan aya cai-cai nama kan ieu teh kage eueut, ning kene ange eta si cai keur eueut, eta we ange gange istinja si tisu teh tadi, atana pi batu. Depen. Nah, untung atuh cai anu bahaya. Nah, urang kudu yakin dina hate pami misalkeun nu tadi teh saur ulamanya nu tadi teh lakukeun ngadekem teh tadinya ngadem terus anu diurut kade diurutna tong lami teh bahaya gitu. Diurut santos diurut terus entos yakin dina hate yen teu aya cai nu kaluar di namanya urang diwasuh ku cai cenah gayung cai cenah gayung terus dikitu urang teh oh dideemkeun anu terus aya deui maka yakin berarti si cai papang bakal keluar deui. Sawat. Tadi anda wisna. Nusanes. Jika oh mangga. baik kalau kan tadi teh kalau misalkan si bayinya DP modal kan bisa ngomong lalu kalau kita ngerti kawan terus saya senang sekolah bisa Kantoran nanti China kan api bayinya. China Oh China. Muka papa itu termasuk najis berarti pami kantoran terus kurang keacan kawasuh berarti sami najis kene. Ngan aya najis muka papa mah gampil cekap misalkan diepretkeun ukur kucai gitu. Terus hilang najisna. Gitu. Atanapi tibang di balur ukur gitu kan kucai sekedah digosok-gosok tibang digitukeun ukur terus teu aya najisna. Jantan najis ringan teh gitu unggul najis ringan. Jantan cekap di kitreun gitu tos leungit dan tiang najisna. Atanapi timbang di balurkeun gitu ku kucai tos daya dasiana. Tapi dengan syarat si bayi anu dua satu acan 2 tahun teh teu acan mamna naon kecuali air susu ibuna teh kecuali eta. Air yuswa 1 tahun tos ngana tos ka mam promil mah eta tos jantan mau papa eta tos jantan mutawasito eta begitu. Jantan bayi pamagat anu teu acan yuswa 2 tahun masih eueut kana cai susu ibu dan najisna muko papa. Aya tos ka mam simuk mah eta tos jantan mutawasito. Susu sapi sami susu sapi ge. Susu sapi ge sami. Jantan didinya mah ukur ASI unggul. Air susu ibu unggul kan pami misalkan kirang 2 tahun terus disusuan mungkin biasa jantan rodo
musuhan ku hiji istri eta ngagaduhan urang kali maka mungkin jadi rodoa dulur sasusu gitu pamikiran di 2 tahun aya tos langkung di 2 tahun mah teh janten dulur sasusu teh karena kayak bisa dulur sasusu jeung bapana bahaya